Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Ikhwati iman rahimakumullah, aya paribasa cenah. Ambillah ilmu dan pengalaman dari orang lain dengan sungguh-sungguh, karena dia mendapatkannya setengah mati sedangkan kita mendapatkannya secara cuma-cuma. Jadi orang sakapul mah kira ngahargaan ilmu gitu. Padahal lamun ilmu kudu datangna kudu katarimana ku jalan kealaman kabeh ripuh gitu. Mending lamun misalnya ilmu nu berkaitan jeung perkara-perkara anu hade, tapi lamun ilmu nu berkaitan jeung perkara-perkara nu nyebabkeun kagorengan kan ripuh, lamun kudu diasaan heula, mun kudu kealaman heula. Sapertos di bejaan urang teu leutik kade seuneu teh panas, pesok teh seukeut. Eta teh sederhana, tapi lamun kudu dialaman ku jalma kumaha seukeutna peso jeung kumaha panasna seuneu kan riweuh kitu. Nu aya oge awak urang ngadon ripuh, ngadon rusak. Nah maka ikhwati rahimakumullah, supaya jadi jariah, supaya buktos kanyaah kanu diwartosan, terutama berkaitan jeung anak katurunan urang, maka kita memberikan pengalaman hirup, ilmu buah tina naon urang sadayana kantos kealaman. Nah eta teh sok disebatkeun dina bahasa Al-Qur'an atau bahasa Arab mah wasiat. Jadi wasiat mah konotasinya itu lebih sifatnya umum, mendahulukan seseorang, memberikan seseorang perkara-perkara yang berkaitan dengan kebaikan. Nah, kapeung mah teu kudu loba, kapeung mah teu kudu wah, tapi prinsip anu dipidamel sanajan misalna sederhana tapi dilakukeun jeung dibuktikan eta ngan ukur janten nu perkara nu berharga. Sapertos papadon hiji kolot kanu jadi budakna cing jujur tetep we dipegang ku budakna teh ti leutik nepikeun ka kolot teh nu kaemut ti bapana teh cing jujur. Pangpangna lain papadonna hungkul, tapi ku budak katingali yen bapana teh bener jelema jujur. Sabab hiji waktos mah bakal malik lamun bapana papadon wae jujur, hiji waktos bapana atawa indungna ngabohong teu jujur. Eta teh bakal ngaruntuhkeun apa yang dibangun dari perkataan-perkataan yang lama dibangun justru runtuh. Cenah si bapa oge kitu. Nah, maka ikhwati rahimakumullah, Nabi Ibrahim alaihissalam juga ketika usia sudah semakin menua dan ketika usia sudah semakin menuai atau mendekati senja dan kematian, sementara keturunan juga sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Nabi Ibrahim mewasiatkan sesuatu yang paling berharga dari sekian banyak pengalaman dan ilmu yang dia dapati. Orang kitu teh ka budak teh hirup puluhan tahun sudah merasakan asam manis, asam garam kehidupan teh. Kudu ngacu kana hiji inti anu bisa diwasiatkeun kanu jadi budak jeung katurunan. Nabi Ibrahim itu mewasiatkan wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nah, inti tina kaberesan hirup, kamasfaatan hirup, kabahagiaan hirup, bahkan nyambung nepikeun ka salametna akhirat teh ieu dibungkus ku Nabi Ibrahim dina kalimat muslimun. Kudu sembah diri ka Allah Subhanahu wa taala, sabab intina
bagjana salamet hirup teh didinya nalika sumerah diri kanu jadi aturan pangeran. Mun urang sadayana sumerah diri karena aturan pemerintah atau aturan kapolisian, hiji waktu aya kejadian teh tabrakan misalnya, maka ketika kita pada jalur yang benar, pada undang-undang yang berlaku, kan urang teh dilindungi. Tapi ketika kita keluar dari aturan, sanajan urang sadayana teh sakapeung mah anu lempangna katabrak ku mobil tetap we ku kiwari mah bisa diproses, urang bisa menyebabkan orang lain celaka. Maka ikhwatu iman rahimakumullah, inti yang diwasiatkan Nabi Ibrahim dari semua kebaikan yang pernah dialaminya itu adalah innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah telah memilihkan bagi kalian agama Islam, maka jangan kalian meninggal kecuali dalam keadaan berserah diri. Siapa yang disebutkan dengan banihi dalam ayat ini anak-anak keturunan Nabi Ibrahim. Jadi anak keturunan Nabi Ibrahim itu nu katelah nama Ishak dan Ismail. Ishak dari Siti Saroh, sedangkan Ismail dari Siti Hajar. Padahal setelah meninggalnya Siti Saroh, Nabi Ibrahim ternyata menikah lagi dengan yang disebut dengan kintoro atau bahasa kitab Injil mah kentura. Dari kentura ini mempunyai 5 anak dan tawisnya Medan, Yakuza dan yang lainnya. Dan ini oleh Nabi Ibrahim semuanya diwasiatkan untuk kebaikan supaya sami dalam milah yang sama, yaitu berserah diri. Nah, kebaikan ini juga diikuti oleh Nabi Yakub cucunya. Jadi kita yang menyebatkan dina nalika Nabi Ibrahim ngawasiatkeun teh ka Nabi Ishak jeung ka putra nu sejen Nabi Yakub aya incu aya. Nah, hiji waktos mah urang sadaya kudu mamawa nu jadi incu teh nepa tinu jadi akina. Henteu langsung tinu jadi bapakna, sabab kahadean anu aya ti akina can tangtu katularkeun tinu jadi bapakna. Maka Nabi Yakub pun sama, melihat dan mendengar wasiat Nabi Ibrahim, maka Nabi Yakub pun memerintahkan, mewasiatkan kepada saudara-saudara dan anak-anaknya itu supaya illa tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kalian meninggal dunia kecuali dalam keadaan berserah diri. Maksud dari kalimat la tamutunna illa wa antum muslimun bukan larangan untuk tidak boleh mati, karena mati itu adalah urusan Allah. Tapi yang dimaksud adalah untuk selalu mengambil, memegang teguh Islam di tiap waktu dalam kehidupan kita. Jangan pernah ditinggalkan karena kita tidak tahu kapan kita meninggal. Kalau kita meninggal dalam keadaan muslimun, tidak akan didapat kecuali kita tidak meninggalkannya walau sedetik pun. Kenapa? Karena urang nyekel deuleu gelila nyobaan tinggalkeun 1 menit 2 menit PT ternyata maotna dina 1 menit 2 menit anu urang sadayana ninggalkeun Islam. Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan ambil terus, pegang terus kebaikan, kebiasaan, aturan-aturan Islam dalam tiap perkara apapun, supaya ketika maut menjemput kita berada dalam keadaan muslim, berserah diri. Berarti lamun ku kalimat ieu mah bujeng-bujeng kudu nepi ka maksiat, bujeng-bujeng kudukeun ka ngalakukeun dosa, teu ngalakukeun parentah Allah atawa poho we tina aturan oge sieun dina nalika ajal menjemput urang sadayana dina kaayaan teu aya dina sumerah diri. Maka ikhwati iman rahimakumullah, tiap perkara ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah diisi dengan aturan-aturan Islam. Cengkat gugah bokulem ngadoa sumerah diri, teras wudu, teras sholat tahajud pami kabujeng, teras ka masjid sholat subuh,
qobliyahna teu kakantun teng setidinya lamun misalna perkara-perkara na anu henteu toh sebagai amal ibadah agama maka tiasa diisi dengan ibadah nu guer mahdohna maca Quran dikir oge anu paling minimal kita sebutkan itu mengisi dari tiap detik. Nah ketika seseorang tidak lepas dari itu kapanpun maut menjelang dia tidak akan kaceplosan istilahnya justru loba anu kaceplosan teh ku alatan nyaeta duh capek isukan ge aya deui isukan oge bakal datang deui. Maka Nabi Ibrahim mewasiatkan ya baniya innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Jelaslah Nabi Ibrahim ternyata lain kahayang hungkul nu disebatkeun wa min dzurriyyati ya Allah jadikeun oge ti katurunan abi teh jama-jama anu jadi imam oge lain ngan ukur kahayang jeung paminta tapi dibuktikan Nabi Ibrahim oge sarua ku pidamelan anu merujuk ka eta papadon wasiat dilibatkeun sampai ketika akan meninggal Nabi Ibrahim tetap mewasiatkan supaya anak-anaknya itu menjadi orang-orang yang soleh, orang yang muslim. Nah dengan kalimat waso kata para ulama dengan dimudoakannya menunjukkan ngawasiatkeun teh lain sakali dua kali. Jadi papadona teh sering lu minang gitu. Kenapa? Karena ketika seseorang mewasiatkan satu kali akan lupa, tapi berkali-kali akan jadi ingatan anu terpatrik dalam hatinya. Ketika seorang sudah biasa dan terdengar, maka ingat akan selalu pada yang disebutkan. Demikian pula Nabi Ibrahim, Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Sama Nabi Ibrahim juga selalu berdoa untuk menjadikan anak keturunannya orang yang menegakkan salat. Jadi usaha dan ikhtiar yang maksimal dengan doa dan harapan permintaan juga yang maksimal berbuah kemanisan. Ternyata dari turunan Ibrahim, jalur Ismail, jalur Ishak, terturun juga anak-anak keturunan yang soleh dan berislam pada Allah. Walaupun juga Allah Subhanahu wa taala tidak menafikan di antara keturunan Ibrahim itu ada orang-orang yang menzalimi dirinya. Kaum Bani Israel yang terkenal sebagai anak turunan Yakub dari Nabi Ibrahim dan Nabi Ishak juga ternyata orang-orang yang zalim, tidak berserah diri pada Allah Subhanahu wa taala. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.